Ngen tepandang sarang acara matu dongeng enteng panggo berahman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng katunda carios nyambung judulna nyaeta Beurit Bodas. Ye dongeng karangan Watatang ayeuna teu nincak bagian ka-20 salapan. Para mitra anu mulia, dongeng parantos dugi kanalika Mang Junednya sareng atuh saman minta tulung ka Gopar. Maksud sareng tujuan sangkan Gopar minang saraya ka bapak-bapak anu katelabah dalungnya mangga urang teraskeun. Teu kacaturkeun perkara Gopar initna kanu jadi pamuntangan tayalian kabah dalung. Caturkeun geus hasil we sarat-sarat pikeun panolak bala. Panolak setan jeung juri harita Gopar di bahana. Tilu bungkusan duka naon eusina ngancep bah dalung eta di jero bungkusan teh kudu diawurkeun sakuring. Atuh nu sabungkus deui kembang keur mani Mang Juned sakula warga. Dina mandina kudu bari diuk dina hulu risuh. Anu sarupa deui nyata bangsa dang daunan disebut sawen kudu dituna dina unggalawang. Nya harita keneh balik ti bah dalung teh tuluy dikirimkeun. Bohoe Mang Juned jeung anak pamajikanana bungaheun pisan. Asa disambung umur lain bobohongan. Harita kene gancang sawen diterap-terapkeun dina unggalawang pantu. Atuh dina bungkusan tuluy diawur-awurkeun sakuriling imah. Sorena bada maghrib. Anak pamajikanana marani. Harita teh kucai kembang bari diuk dina hulu lisuh. Kitu de Mang Juned. Ari nyimumun pamajikanana Gopar. Sadatangna nu jadi salaki teh. Terus init mawacai kana botol jeung nyere kawung tujuh siki dibeungkeut ku inyuh pamahanan badal datang ka hiji tempat nu gareu eumah si cai dina botol dibura-burakeun ku Nyimas Mumun bari ngababuk-babukeun nyere kawung teh sakumaha papatah ti badal leos Nyimumun sanggeus migawe kitu teh init deui ngajug-jug ka kuburan Nyoni anakna Inom sanggeus tepilep Nyimumun harita teh ngalalepkeun haur koneng meunang nyeukeutan panjangna sasi dicecemkeun kana tengah-tengah kuburan Nyi Onih tuluy di aburan ku pedes jeung uyah meunang ngarieus kituna teh Nyi Mumun make ngagerenan. Onih, pek sing tetep tumetep anjeun cicing di alam kuburnya. Ulah rek kumalayang surup sumalindung ngaraga sukma ka manusa nu masih keneh kumarenang di alam dunya. Sabab anjeun mah geus beda wujud beda alam. Ulah hiri dengki ulah jahil kaniaya ka sasama umat Allah. Kitu gerendangna Nyi Mumun bari lep haur koneng dilalep. Beuki jero geus kitu mah leos balik sabab geus rek nganci ka wanci magrib. Tongeret geus disarada patingkolear patemalan jeung batur. Kocapkeun malam Salasa harita. Di wanci magrib keneh masyarakat di unggal lembur geus narumpi di imahna masing-masing. Kitu sote awewe jeung barudak da lalakina mah kabeh geus ditarpas. Ngajaga bisi aya makhluk nu keur dibujurutkeun. Nya eta nu kasebut juri grawing. Atuh sajabat kitu ngajaga bisi aya bangsa sabab ku ayeuna mah geus meuweuh loba nu kapalingan babakuna mah kapalingan domba. Geus aya dua peuting masyarakat lalakina dina luar samalah jarang nu sarareh
ngan teu ripuh samodel ngarona. Ari ngarona mah kudu ngider imah cukup ngajaga di masing-masing imah ditarpas. Tapi dikersakeun beuting harita kasebut malam Salasa masyarakat nu keur ditarpas masing-masing make ting lalenguk cacakan ka karaisa. Nyedek ka peuting nakeun anu kira-kira pukul 10:30 bari kaayaan sakitu jempling. Geus aya kana sababaraha urang nu kasarean ditepas siga aya nya. Sora sasatuan geus mimiti rame kaya ning bangkong bancet meni receh. Ongkohan nampeu ka pasawahan. Ciang-ciang jeung caricang kas kitu dijangkrik baleger. Kalan-kalan kadenge sora buuk jeung lonok tingkeur. Gerok Mang Junaid nu keur ditepas teh ngagegerok ka tatangana bisi kasarean. Oi. Cing iatna ulah sararedeung oi. Nyaring, tangi oi barudak nyaring. Okna bari nempolan kokol okoan harita kadenge ku Mang Junaid. Anjing rageg di belah wetan ari katamah-tamah ngadenge sora manuk koreak meni handap naker. Atu tatangana darehe malah aya nu nemalan di belah kidul. Henteu, kuring mah nyareun kene. Okna si oreng udan jelema burau. Ngarupi kejo awuk euy, kejo awuk yeuh. Okna deui nawaran awuk. Saurang ge eueuh nu nyampeurkeun caricing we di imahna masing-masing. Sabab rek turun hoream jareblog sabab beurang natas hujan. Diburuan meni laledok jeung laliuk. Meunang tilu kali masyarakat nu salembur jeung Mang Junaid ting haraup. Lila-lila majak jarempe saurang ge teu kadenge batuk-batuk kaca. Si horeng kabeh kasarean. Kitu deui Mang Junaid. Sasari paling kuat nahantun tapi ku peuting hari kamah manehna make jeung lalangutan sagala rupa. Akhirna mah reup Mang Junaid ge kasarean bari ngalahun kokoa. Sedang anjing asa beuki rage malah aya nu babaung sagala meni kareueuh mangkaning keur poe keneh pula. Caturkeun saurang lalaki muniang hudang tina tempat sare tuluy rarat-reret siga nu ditinggalian. Tilila kuniang nangtung berai mukakeun panto meni lalaunanaka. Koloyong kaluar juntang janteng diburuan. Serengih siri sorangan. Raketak baeut meni baketut hasil. Panon gular giler runut rinat bari gegetret kana awak jeung kana sirah. Cuit-cuit bibir disada cucuitan siga sora beurit. Si horeng si mana horeng nu kaluar tina sosompang teh inon. Manehna geus mimiti kasaningan ku setan atawa siluman. Kituna teh satiap ningharupan peuting dari beurang mah tara naon-naon. Malah sa tara kaluar-luar acan. Dahareun atawa opieun ge sok dianteuran ku pamajikanana atawa ku minantuna. Aya kana setengah jamna inon juntang janteng diburuan, kilap ngalieuh ka beuh kulon. Panoneuteup seukeut kalembur batu. Serengeh-serengeh surunguh serengeh. Geus kitu leos idit ka wetan keun mapai galengan sawah bari siga nu dituturkeun ku sora anjing babau meni malem. Manuk sirit uncuy ngelak dina tangkal awi anu di acara neo. Alacat naik kana pasireun sawah kebat mapai sisi solokan sarudi tapi si janu teu ngarasakeun teu sieun da puguh sareat inon sotena ari hakekatna mah geus kasandingan ku juri nepi ka hiji buruan imah reg ngaraneg tuluy rarat-rereng si janu sieun aya nu ngawas ret inon ngareret ka unggal tepas katingali nu keur sarare di tepas sarenge seuri bari bibir rada cucuitan rileng-rileng panon inan bubur-rilengan. Matak pikasieungeun lamun aya nu ningali teh. Bari teu weleh gegetret kana awak jeung kana sieun. Irungna nyur-nyuran kojengkang-kojengkang inon ngalengkah ngadeukeutan imah Gopar. Regreun palebah gorodog tuluy merongka Gopar jeung ka si Obed nu keur nyalegrek kere. Kalacat unggah ka tepas ret kana sawe nu ngagantung luhureun lawang panto. Tuluy dicokot sok dituna luhureun lahunan dina lahunan Gopar. Geus sare bari nyarane kada bilik sedang Obed ngarengkot nyangin Gopar. Cacakan harita panto. Harita teh para mitra sadaya hareup diselotku. Oge ti jero make bisa muka sorangan, bus inon ka jero. Diselotkeun ti jero para mitra make bisa muka sorangan. Gilek ngalieuk hiji ka hiji kamar katingali ku manehna. Aya barudak tiluan keur ngararengkot, kocengkang ngalengka, gilek ngalieuk ka kamar hiji. Breh katingali saurang awewe tayalian nyimumun pamajikan Gopar keur sare bangun ti beranak. Serengeh inon siri si Janu Ato. Loba dipikir di harita nyimumun keur sare ngagebra di panggul meni sari jidik pisan. Bangun hampangeuna keur cacakan pangawakan nyimumun jangkung bae. Dikeresakeun para mitra atuh. Nyimumun teu lilir-lilir dibawa kaluar taksiran di sirep.
Leos inon ngaleos mamangunyi mumun terus dibawa ku kurubutan kanusun. Sakitu anjing rageg jeung aya nu bau bagi deket imahna Gopar. Meni eueuh nu kadenge batuk-batuk acan sangkilang Gopar jeung tatangana keur sararege ditepas di tempatna masing-masing. Datang ka hiji nu gareueuman, kuledag nyi mumun dikolerkeun dina rungkun taksiran nyi mumun harita. Karasa tiris sabab angin ngakeuleubung jaba gigireun solokan jeung aya cu. Kulisik nyi mumun liliran nyah beuntak tuluy rarat-reret ka sisi ka gigir satengah ngimpi. Adabreh nyampak ngagoler di nusuni, korejat nyi mumun morejat samalah rek ngajerit ngan kaburu inon digabru kalawan dibangkok. Aduh nyi mumun ngagolepak linang karak terus didekeman ku inon samodel ka anakna deui. Nyi mumun abrug-abrugan hayang leupas suku kekerjetan. Tibatan leupas malah beuheung nyi mumun dikertu. Untu inon disada tingkareget ting kerekek cenah para mitra. Gegerongna disada ngerekek karita oge para wargi sadaya bangun rang. Gerem-gerem inon ngagerem bari nyeuseup keih tina beuheung nyi mumun. Geus kitu cupluk ceplak inon. Sedeng nyi mumun geus ngabanusan kariragana. Ari geus nyeuseup keih mah ciri hil sora awewe seuri ciciri hilan. Disambung ku solara raki babaraka taka. Para wargi sadaya, malah dibarung ku sora barudak ting cerewet bari seleserian si ganu kedharir. Cungung-cungung anjing babaung mani malawung. Nu pernah natus aku maha jauh di tempat inon ngaroga halanyimu. Rigidi glayo nyi mumun harita dipangwe terus dibawa deui ku inon maksudna marek dikirimkeun ka imah. Meningan sakolepat pisan inon geus tepi ka imah Gopar. Masih keneh ngaguher resare jeung obe ditepas. Kalacat inon unggah terus asup ka imah. Goleda glayo nyi mumun digolerkeun dina kasur tuluy awakna dibalikeun sinang kuban. Teulilah inon turun terus balik deui ngaguleg. Goleda ngedeng reup sare aya kana setengah jam. Polisik lilirnya bentak rarat-reret ka sisi kagigir. Tekung si mawanitan reup sare meninga gibra. Sedang di luar nu dipake ngarereb beku manehna nyaeta sosompang teh. Aya sora nu ceurik ngabanginik bangun ka nyinyerian. Samalah sasamat nyebutkeun akang-akangan. Ciri hil aya nu seuri siga nu ceurikeun. Nyeung seurikeun ka nu keur seuri ngabanginik. Les geus kitu mah nu ceurik ngabanginik jeung nu seuseurian teh jempe. Ari sora sasatoa nu biasa liar ti peuting asa beuki rame. Lonok tingkeureuleum manuk sirit uncuing teu eureun-eureun tuluy ngelak di barung ku sora manuk tuweu jeung manuk leuweu. Dah, penekna moatak pikakeungeun dina kaayaan peuting harita malam salasa. Geus aya kajadian nyi mumun pamajikan korban, Gopar korban mah. Masyarakat nu tadi keur sarare ditepas masing-masing ting kulisi tilir. Itu di Mang Junid merejat bangun anu rewas kalawan ngucapkeun istighfar sagala sabab kasarean cengkana kohkol dina lahunan tuluy ditakolan bari ngagegerok tatangan. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso. Thank you.
mitra sadaya harita atuh Mang Juned tuluy ceuleuweun. Woi barudak. Ulah sarare teuing nyaringeum, canghi nyararing. Oh. Datangan geus nyararing deui narembalan ti ditutu dieu samalah udan make nakolaneur kaleng sagala. Usenok bari ceuleuweungan. Nyaring oi nyaring, kajo awuk euy. Kejo awuk ye ka Dewi sing hayang kejo awuk Mang Juned. Kejo awuk ye. Ug, tembal Mang Juned tapi nyampeurkeun mah henteu sabab oream ku tiris jeung jarem. Sorakoh ku tiunggal imah ratong patemalan mere tangara jeung henteu sarare. Yen teu sarare padahal tadi mah karere. Teu karasa ngong kadenge sora nu azan subuh geus kitu mah masyarakat pada harudang. Sabab geus nyedak kabeurang samalah geus aya nu kacarai sabagian rek ngalaksanakeun salat subuh. Mang Juned geus katampian bari mawa lodong jeung emer keur ngalacai eta heureuh. Pamajikan Mang Juned tanginas geus mirun seuneuh tuluy nagenkeun seeng meunang nyurugan. Teu lilabrai Batara Surya Caang sabudeur madhab atrade. Masyarakat katingali sigan baruma sabab eutingna teu ngadenge naon-naon, teu asa harenghing teu. Kacaturkeun Gopar harita. Tas ti tampian teh kebat ka dapur nyampak anak nanu gede keur nyician cai kopi keur bapana. Nyai, ari si mah geus nyaring can teh. Beingkeun ka ditu. Kapan rek ngai teh ngaramet mah teh. Cek Gopar bari gog cingogo hareupeun hab. Taksiran karasa tiris. Geus hararese anak nanu loyong ka jero maksud rek ngageingkeun indungna. Bari ngelawal tina lawang katingali indungna keur ngacepat keneh jero anak nanu ngagegero. Mak? Mak? Ma, pokna tapi nu digegero teu ngareret-reret acan. Da puguh nu digegero teh layon, kojengkang anakna ngalengkah maksudna rek ngaguyahkeun. Kakara ngarampah kana awak nyimumun indungna ujug-ujug jerit anakna ngajerit. Ngadereg-deg lumpat ka dapur kalawan ngagegero bapana. Bapa! Bapa! Korejat Gopar ngorejat nangtung bari reuwas. Aya naon, Nyai? Pok. Itu si emak, bapa. Temal anakna ukur sakitu terus auk-aukan ceuli. Sirilik Gopar kali ka jero terus asup ka kamar barang breh kebeg Gopar ngagebeg satak karkawang. Ningali pamajikanana ngabanusan beuheungna cacan ti kororangkas. Uguh Gopar reuwas campur nafsu. Sedang anakna nu gede nu leutik ting jererit nepi ka tatangana awewe lalaki arungah. Kasampak Gopar nyuuh kana dada layon. Harita saurang lalaki tatangana Gopar katelah Mang Dinta nyampeurkeun ka kamar sarta nanya bari nyengkatkeun awak. Naon Jang Gopar si Nyai teh? Aduh Mang, pamajikan kuring kieu. Ah, saha manusana nu nyeun kabiadaban ka pamajikan kuringnya? Na ku manusa, na ku setan kitu. Gopar mebeuh-mebeukeun peureup kana tihang tina bakating ku nafsu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Allah Gusti nu Maha Suci. Mang Dinta ngusap beungeut layon sabab panonna buncelih. Harita sungutna calangap geus meunang ngusap mapanon layon teh peureum ngan henteu repet pisan rada meleter. Tuluy dirurup ku samping kebat. Anakna Gopar anu gede nu leutik meni reang cari. Geus Jang Gopar sing sadar ujang sing sadar. Pokna deui ngupahan Gopar guru tak obed anu peuting tadi maturan Gopar ditepas. Manehna reuwas ngadenge beja pamajikanana Gopar mau. Bari si obed nanyakeun ge ka Gopar henteu ditemalan malah Gopar ngoreja kak dicekal leungeun aku Mang Dinta sarta ditanya keuh lari ka mana Jang Gopar disulan bah dalung mah tema Gopar bari ngepeskeun leungeun Mang Dinta tuluy turun nginjem motor ka tatangana durudud harita motor dihirupan geleser maju datang ka jalan pius digas meni nyemprung sabab dibarungku nafsu terek nyusulan bah dalung minangka guruna nu dipi bapaku Komar Almar. Tatanggana mah harita bale beres ngaluar-luarkeun korsi jeung beca meja dibantuan ku Obed. Anakna nu keur carerik teh diupahan ku pamajikan Mang Dinta nepi karepehna. Bar Obed ngamparkeun samak di tengah imah. Regeyeng layon diparayang ku opatan sarta dipindahkeun ka tengah imah. Kalawan dirimbunan ku samping kebak. Beuki lila jalma-jalma ti deukeutna ti jauhna rabu daratan. Samalah Mang Juned jeung pamajikanana daratan. Lantaran aya bejana pamajikan Gopar maot bari Mang Juned mah kacilaheraneunana. Kabejaan kitu sabab Mang Juned katut saman jeung odang tas nganyang. Nyaeta muntang tulung ka Gopar. Ok Mang Juned nanyakeun ka Mang Dinta.
Kang nyeri naon nyimuhun teh kapan kamari kuring ti dia teh teu naon ari bio aya nu ngabejaan nyimuhun maot cenah Mang Junet neuteup kana beungeut Mang Dinda Kang ge kakarang ade ngebeja bio ti barudak duka teuing kunaon-kunaon na mah nanyakeun ka Gopar ge can aya jawaban atuh ari Jang Goparna ka mana Kang kumaha Jang Init kana motor tadi teh cenah marek nyusulan Bah Dalu dicareke malah maksa we Init geuning budak teh Dinta manehna ge can bisa nerangkeun kajadian nyimumun maot tong boronung sejen sanajan Gopar salakina ge ari asal-asal nama teu nyaho sabab peuting tadi manehna jeung Obed kasarean di tempat sajam ge henteu Gopar geus datang da puguh tumpak motor ngebut kadorongku nafsu samalah Bah Dalung ka bawah diburuan jeung di tengah imah geus loba jalma ngakibu kalacat Gopar jeung Bah Dalung arungga geh biuk ijireun layon sadatang-datang teh Gopar terus cacarita bari nyingkapkeun samping nemongkeun beungeut layon anu cacat. Ubah tingali Bah. Aduh, tingali ku Abah tuh nu mata kuring. Kuring dipaksa dibawa ka dieu teh ngara Abah nyaho ka ayeuna pamajikan kuring kieu buktina. Cing aya Abah rek tega ningali pamajikan kuring anu ngarugahala. Lamun Abah bener-bener rek ngaku anak samodel ka jeuna Si Komar, na kuring jeung anu jadi bah baisan almarhum. Enya geus temongkeun ka dieu temongkeun ka nyaho Abah ka kuring. Kalawan sing bisa numpes kanu nyieun kabiadaban kanu jadi pamajikan kuring. Nah, ku manusia atau ku setan? Lamun ku manusia deui usaha jeung urang mana? Ayeuna keneh ku kuring di alapatina itung-itung nebus pati we nu jadi pamajikan kuring mah. Cek Gopar. Sakitu capek keneh ujug-ujug ku kubuh. Bari lain ngurus layon heula. Ngaso heula para mitra, ngaso heula ngaso. Harita para mitra Bah Dalung tuluy nyarita. Gelanan Gopar, awakna nafsu ceuk dewek kieu deuleuh. Kahiji kakarajol pisan kaduana dewek can bisa noropong usaha sahana pamajikan sia ayeuna mani aya. Ayeuna geura parentahkeun heula ka urang ngamandian rayon kalawan urus sakua mistina. Gampang maneh hayang ngulangkeun ka nyeri mah. Atawa rek malas pati, sok geura titah nurungus bae. Cina beres. Cek Bah Dalung geus kitu mah kakara Gopar nitah ka saurang paraji nu kabeneran harita geus aya. Regeyeng layon di parayang ku geuneup urang lalaki. Dibawa ka pipir kalawan harita keneh layon di mandian ku tilu urang kaum ibu. Nepi ka rengset. Samala sanggeus di mandian kalawan geus dibawa deui ka imah. Dibungkus ku boeh tuluy disalata. Kok Bah Dalung tumanya deui ka Gopar nu keur meleng. Ayeuna geus beres kieu narek di kubur ayeuna atawa rek ditunggu kula warga maneh atawa kula warga ti pamajikan.
tungguanin deh bah dah pemberang kene lah jeng deh bisi kabur hujan ongko bah gopar katingali wae nama mimit manis semu tenangan nyarita campir jauh aduh baru dah gaya gara-gara tong kadinya jarak jaga kene hari ke padung lagi saya rantos tos gak damal tadi bah oke nih malan syukur iba tuh eh mumpung berang kene cek bah dalu rega yang opat urang barudak jajak kakeneh ngagorotong pasaran jerut turun tapi teburu-buru ini. Sabab Mang Bintang ngayakin upacara heula kahareupeun masyarakat muaraya harita. Tayalian basa-basa Mang Bintang minta doa ti sakabeh masyarakat. Sangkan arwah nanyi mumun ditarima iman Islam. Dihampura tina sagala dosa perdosaanana. Dilegakeun di alam kuburna, dicaangkeun di alam kuburna. Sajabati kitu dipenta doa sangkan kula warga almarhumah. Nyi mumun. Dibere katabahan kalawan aibina kasogar. Satului namang dinta mukas kuca ucapkan fatihah. Wis kitu mah kakara mayit dibawa ka haji astana. Kalawan dikubur nu pernah nate sabara angang ti kuburan Nyi Onih anak na Inon. Ukur kehalangan ku opat kubur. Wis rengseng ngubur mah jarajap pada barali kesewang-sewangan nu jarajap. Ngan Mang Dinta jeng Mang Ngajang Mang Juned katut obet kitu ditatangan namang Juned katelah saman jeng Odang. Nucan barali teh manehna nyarimpang heula ka imahna Gopar. Ongkohan Mang Juned kakara tepung jeung Gobah Gopar. Kirawan cilohor sanggeus cukup reureuh. Bah dalung kakara cumarita deui kalawan dising hareupan ku genep urang lalaki. Dah. Ayeuna dewek rek nanya ka Ilaing Gopar. Kumaha mimitina pamajikan Ilaing pinangi jeung ajal sacara kitu? Nah, apa cogregan heula jeung Ilaing atawa jeung nu sejen cingpok caritakeun? Kara dewek aya bahan pikeun ropong ka ayan pamajikan Ilai. Bah dalung ngaran tumanya. Ari pasal pacogregan jeung kuring mah atawa jeung nu sejen mah henteu bah. Samalah salila dihukum ku kuring can pernah pacogregan. Beunang ditanyakeun ka barudak jeung ka tatangan udareukeut atuh. Mah Gopar sajelas. Eta ka panghina layon pamajikan Ilai di mana? Di luar? Nah di tempat suni atawa di imah? Ari ka panghina mah di kamar waktu budak dititah ngageuingkeun indungna. Disangka ku kuring mah inung budak teh sare keneh nu mata budak dititah ngageuingkeun. Ari kuring harita keur sileang balik ti tampian. Kuat ku tiris ongkuhan geus dua peuting kurang sare nya teh ngadon ngajaga di tepas jeung si Obet. Samalah tetangga geus sarua sabab geus mimiti harengheng. Loba nu manggihan makhluk nu mata pikasieuneun. Katamah-tamah geus deui meuweuh ku bangsat. Nah ari budak ka kamar aya jerit teh, budak ngajerit bari ngadegdeg. Lumpat terus ka dapur mereauk-aukan. Tungguh weh kuring rasa kaget campur lewas. Barang diteang ku kuring kakara kamar nyampak inung budak geus kariragana. Cik Gopar ngajelaskeun sarta wajar. Jadi kanyahuana di kamarnya? Bah dalung neuteu. Nya di kamar bah. Aha basa Ilaing jeung si Obed ngajaraga di tepas pamajikan Ilaing kaluar henteu? Bah dalung talete. Matak ti waji isa ge teu kaluar-luar. Komo barudak mah magrib keneh geus sarare. Nganduka teuing lamun kuring jeung si Obed kasarean. Tapi sanajan harita kuring kasarean ge, teu menjadi pamajikan kaluar bari anu nganiaya. Bet piraku deui layona di kakamarkeun deui eueuh tapak-tapakna. Nya nu dimaksud teh eueuh tapakna teh eueuh getih saeutik-eutik acan. Lamun téh mah anu nganiaya ku pakarang samodé ku bedog atuh ku peso. Estu bersih we lain bobohongan tuh bah. Tembak Gopar. Nyarita tatang. Da kitu bah nu matak cing atuh ku Abah Toropo. Usaha pamajikan kuring di kaniayana. Nah aku manusia biasa, nah aku sato atau aku bangsa juri. Oh, nadewi. Si Ganute sabar hayang buru-buru ayah keterangan tibah dalung pamuntangana. Lang menang sawatara jongjongan mabah dalung ngakulang. Sirahna tungkul panonduana narada diperemke. Atuh harnu araya dirinya pating palencerong kabah dalung. Terilanya panon bah dalung bentak disusul kurumeng hapna narik napas panjang. Gopar, sanajan silaing gede hati hayang ngulangkeun ka nyeri atawa silaing hayang balas pati kanu nganiaya pamajikan ge moal kaigaan kulaing mah. Lain dewek ngahinakeun ka Ilaing. Lain teu percaya Ilaing geus ngagempang arti ti dewek. Sabab nurutkeun ceuk panoropongan batin dewek, lain lawan-lawaneun Ilaing. Sok komo di hareupan kuru bolostrong kana pasti moal kuat malah pinangi jeung aja. Wayahna kitukeun dewek nu baris nying hareupanana. Kesugan dewek mampu ngayonanana bari dewek ditang tayungan kene ku rumah kawasan. Cek Bah Dalung nyarita rek ngayonan kanunganiayan.
benar nyimun namanya. Ngasohela para mitra, ngasohela ngasoh. Mitra kaumnya, harita Gopar menanyakan dari, eta manusia setan bah? Gopar nanya barine, dewek mua bisa ngajelaskan kasing saoge, engke mua burukan nyawan kusara lea, dan mua waka ayuna lain waktu. Ahaba, Gopar sejati sabar, engke dina waktu narik tali, tapi gitu ke lamun kaya kentali. Kue ngaya kentali mah bah? Kaya kemana? Kepada Isa, ada waktu gak panjang, bari pada asar mah. Bergeing waktu nak ke maghrib. Tahu. Pada Isa ngara hari itu masyarakat ini bisa darah tangkap. Bahkan kerana warang kong berusak tidak berhati kurang awam. Isa orang nanggui pas kong gede di kutukun kong Isa orang di nanggui jauh di baki. Isa orang di nanggui baki itu dikutai Isa kebaran itu. Koreng hari tarik kukur kan. Isa jema Rahman bintang adoa di depan kebalasan kurang katangan nanggup. Rengseng adu akrab dalam dan itu mengubah harum bintang tiba dalam jenggot bantu para tiga nate koror akah yang berahal mempadu semuanya ras karena nasib juga di pemajikan rasa jauh kina ukuran anggang kina gambar aja nute karena gering tenau. Ia mah yakin diroga halaku setan ngarega sukma kana kurungan ini. Lamun kitu teh mah para mitra kurungan inon dipake ngancik bangsa setan atau iblis. Tapi aneh na ukur dina mangsa na peuting ari beurang biasa siga nu sadar jauh kana semu goreng. Ngan saurang ge can aya nyahun kana kaayaan inon sok ngaroga hala jelem. Duka kusaha baris kapangihna jeung duka kumaha nasibna inon engke kahar. Dari Umdi mah Gopar geus rengse dalahar tuluy ngawarang kongkusan seje. Bari sabagian masyarakat paralika imahna sewang-sewangan. Kitu deui Mang Juned jeung Saman Katut Odang. Baralik tapi Mang Juned janji engke bada magrib rek datang deui. Sabab ngarasa sono ka Bahdalung. Sajabat ti kitu hayang nyaksian Bahdalung geus janji rek males pati. Kanungan nganiaya nyimumun pamajikan Gopar. Dikarasa waktunya rerek geus mincak kawan Cimagri. Atuh kula warga Gopar geus sasadiaan opieun keur nurek mangajikeun engke dina bada Isa. Si Obed nuneuk teu ka daun kabung bari diwadahan kana gelas timbakona geus beres. Masyarakat nurek milu tahlil geus jual jual darata. Samalah Mang Juned mah jeung tatangana limaan geus panggilana kalawan harita. Mang Juned ngobrol jeung Bahdalung. Geus setengah jam ti sabada Mang Juned jeung tatangana daratan tulutak ka si Jendil. Jeung si Taslim daratang rek milu tahlil. Bekilila bekiloba nepi ka sawareh aya anu ditarepas sabab di jero mah heureuh teu kaasupkeun nurek molotan tahlil Mang Dinta geus andekak ngarendeng jeung Gopar sisi nawangka. Geus eueuh tungguanna di teh Gopar cembah dalung bari ngareret ka Gopar.
Ya bah, sakibai cekap lah. Ya maaf bapak. Baru dah kei. Tong di luar kei kabe arasuk kei. Sok buru-buru arasuk. Bisi asuk angin siongkohan. Lalu minta arasuk kan ditepas. Kok bisa kurang budak merane malah ditepas. Yos bah, cekap aduh mah di dia bah. Ait sawios sawios buru-buru parina ka dia siatong baradagong. Buru parina dari lagi cita berkawe di cita harumi. Namun kedai kajararo mangsa bodoh ayah naon-naon montong nganahakin ka dewek sih. Dalung geus dikitukeun mah kabeh nu ditepas parindah ka jero. Ngarasa sieun dumeh Bah Dalung nyarita kitu. Da kitu sok ka dia, hariuk euy. Keun bae pas sadak-sadak ka ngaranan. Mangga atuh sepuh, cek Mang Binta ka Bah Dalung. Mangga ka dia, kolotan bae lah. Cek Bah Dalung. Geus kitu mah Mang Binta cumarita heula. Ngajelaskeun pamaksudan Gopar kalawan mungkin kendaraan. Mun hanya kalwaktosna ka bujeng TF. Bakal aya kajantenan naonnya para wargi sadaya? Mangga antos we enjing atuh carios nyambung judulna beurit. Mangga wilujeng kantun bae.